Suga aya si bage gitu teh euy di dieu keur naon. Suga keur ngala awi. Sampurkeun ah. Gek, keur naon eta maneh ngalawi surat euy? Hey guys, keur ngalatihang banera urang mah. Arek nyeun ubur-ubur peringatan merdeka guys, 17 Agustus. Kapan ayeuna teh guys? Bulan Agustus kudu nyeun banera. Arek peringatan urang mah guys. Ngalatihang banera. Lain naon kot ku awi surat. Bisi runtuh guys, aya angin. Tiang banera awi surat. Ayeuna teh bulan Agustus guys. Kudu nyeun ubur-ubur. Lain teu kurang gede eta teh euy. Ah guys, teu kurang mah. Arek usaha deui ngalatihang banera. Tihang banera ubur-ubur. Musingkeun. Lain geus boganya banerana euy. Enggeus guys, kamari. Yo banerana ge. Kamari meuli ti pasar. Banera segede kitu ari tiang awi surat. Teu kurang mah guys, arek usaha deui. Ngalatihang banera. Ah, musingkeun. Guys, teu kurang mah ngala awi ge. Keur tiang banera arek usaha deui guys. Musingkeun. Musingkeun. Tiang banera awi surat.